Yo, aing geus meuli ieu. Hai. Yo, mana mana? Ayo. John, kuat John. John di sawah-sawah itu tuh John. Eh, John. John. Ah, si Tijo dah euy. A few moments later. Yo, yo. Kenapa aman aja dia? Ayo. Kan aing teh teh mun bodasna. Mana? Jiga cing herang tapi sia. Tuh. Wih. Ah. Ah. Nah, pokoknya. Tuh, tuh. Di sana. Aing lagu belum juga. Aing sarua. Aduh. Ah, sebenarnya nyiar gitu loh. Nak irung kok. Ngelai deh ngelai. Ya, lah seseriannya. Seserian sih gitu. Ah, sih. Kare saeutik geus lieur. Ada yang lieur euy heuh. Nah. John. John. Ayo jalan balik ke mana itu? Ayo nggak aing kebasan ya. Ya. Jalan balik kita euy ke mana itu? Bukan itu set set. Jalan ke satu. Ayo ini ya kabeh ya. Yeay, John. John. Si Tijo kan kebalik lah. Oh, tadi aja kan si Tijo sih. Si Tijo aja kan. Jalan balik ke mana? Karena sih tadi ingat malah. Karena tadi saya ingat pas kejadian itu ingat. Mau balik euy. Yalah, we aku nang liur euy. Ya boy. Entah, John sih teh beakeun. Beakeun. Balik yuk lah. Yuk balik yuk balik. Yuk, yuk. Balik. Ih. Tadi itu. Oh, tadi itu ya tuh. Lain tadi itu coba lain. Balik, balik lah. Gawat atuh. Ayo, ini dia satu. Ya, ini satu. Lain, belum. Yang mana? Si Kulbi. Itu. A few moments later. Ya, ada boleh jaha bener. Cih, naning itu teh juga baralik gitu. Ah, ini mah. Tahu orang Iwan balik gitu. Ya no, Iwan balik pura-pura teu nyaho we. Yo, teu nyaho nempokeun maranehna. Kar itu gitunya. Kar. Naon teh? Keur melakukan hal yang haram. Heueuh lah. Nah, kunaon ieu coba erek ka marana ieu. Balik pan. Coba itu mengejar ke kebun terlarang. Bruh. Anu sok loba monyet. Bruh. Anu sok loba monyet berbisa teh Bruh. naon teh. Karena nanti nanti Aya jika atas minum ieu. Ayo minum aqua. Eta nya. Aqua. Yo, jangan balik mah jangan ke ditu tuh. Yo. Ya, ke dia ngumpul ngumpul ngumpul. Ya di dia. Yo, jangan balik mah ke ditu. Ke ditu. Ke ditu. Oh, iya tuh. Itu mah ke hutan terlarang Bruh. tuh. Palingan aing jatuh di minyak lebuhan. Bruh. Oh, jauh eh. Bruh. Ayo kebon saha? Kurang. Bruh. Cih, pada bambungan di padang tak kakalatan. Bruh. Klarifikasi ya guys ya. Tak eta teh Di mana guys beak? yang minum aqua yang asli. Daek daek pingsan yang 100 100 tahun ai eta. Disclaimer ieu teh cai aqua ieu nya. Kuat masih. Masih. Kalau masih. Oh, nyala. Oke, jangan lupa suprek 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 suprek.